Ditanya kunaon cenah anjeun menikah jegruk kitunya cerik indah adanya dawah puri sanes pamarsa cerik nanaon cenah ingat kena menu paeh cenah ningali jaman akangnya gitu kapan geus ngagebeg teh ajengan teh jadi cerik ngabubuk teh ingat mena paeh heuh nilai jaman ajengan teh siga jaman me paeh gitu cerik lain cerik adanya dawah puri mah cerik ingat me puing nu paeh jawabna kos jawab ajengan cenah kitu nya ngaledek kitu ngaledek ajengan surakeun jeung jawab me jadi cerik nate lain cerik di pengajian tapi cerik ingat kana me nu jawab tanpa teu kapencit gitu nya. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi sholli salli wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana ftah bainana qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma fahimna ilma syari'ati wa tariqati wasta'amilna biha bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rizqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin rabbi zidna ilman wa fahman minka bi rahmatika arhamar rahimin amin ya Allah ya rabbal alamin. Amin. Amma ba'du, alhamdulillah. Puji sirang syukur orang sangatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Menafiroi rodah mantena orang sadaya dina yaumi tiasa patepung laung pamprok jonghok bertemu muka musafahah sekaligus mujalasah dina rarangga nyumponan sebagian kewajiban ti Allah sebab talabul ilmi anu mudah-mudahan langkah orang sadaya dan parat kana dosa orang sadaya amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sedarang salamna Allah salamina terlibat tercurah ka junjungan orang sadaya baginda tercinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat, kepada tabi'at dugi ka orang sadaya selaku umat mangkena anu mudah-mudahan orang sadayana hasil syafaat dunyana terutami syafaatul mazalina dinten kiamat amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah rotinan pangasan bandingon para pemuda anu kubri baris dihormat insyaallah kalau dimuliakeun alhamdulillah puji syukur ka Allah urang sadaya masih dikasihan geseran iswa Allah Subhanahu wa taala iswa urang dugi di kana bandingon sarta urang tiasa hadir nyumponan ieu kewajiban jelas sareng Rasul ge mantola umruhu wa hasuna amaluhu. Jadi saja menupanya yuswana saya amalna mudah-mudahan kurang sadaya kalebet kana golongan jami panjang yuswa jeung saya amal amin ya Allah ya rabbal alamin. Secara hakikiahna lamun umur panjang siap terus jalan berarti urang teh lain tambah menang ridho Allah lain tambah mah kasenangan terus secara hakikiahna mah kurang sadayana berarti bakal beki loba beki lila hirup di alam dunia maksiat mah lainnya nyaetikan berarti azab Allah teh kalahkah nambahan kita alhamdulillah apapun rintanganana naon sabab urang sadaya tiasa ka pangaosan alasan alhamdulillah panari ka pangaosan mah kolot tu kolotna jadi alasannya nu orang komo ku nu ngorana kolotna cenah pan capek kolot mesti sawah kolot mah anu ngorana pan capek geus ulin teh pan jalan sami. Jadi kepangawasanna loba atudana ya. Jadi terjadi alasan sehingga kan urang kadang-kadang masih kayak bingung mah ku perkara dunia teu bingung ku urusan akhirat. Urang teu ngaji teu jadi bingung tapi lamun urang teu ulin cak jadi bingung. Kamari macan ieu teu ulin urang teh bingung tapi teu milih ulin sapoe ge ya. Teu milih gadang sapoe ge tapi di kapangawasan anu yakin jaminan ti Allah urang hadirna calikna langkahna malah bubarna oge jadi kiparat karena dosa orang sadaya alhamdulillah
Basarah bangun terlungsur hidayah ti Allah urang sadaya tiasa maksakeun hadir ka ieu pangaosan pamudah-mudahan cing laras-laras sagala rupi nu dikorbankeun waktu tempat langkah urang sadaya kasempatan cing jana sababiah ngasilkeun ridho rahmat magfirah ya Allah subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sadayana rupina di kasempatan kamari maparduna ieu mah sunatna dina nyarioskeun sunat wudu. Sunnah wudu ya masabri dia bismillahirrahmanirrahim wa sunnah lil mutawaddi walau bima in maksubin alal auzah tasmiyatu awalahu. Bismillahirrahmanirrahim wa sunnah disunatkeun lil mutawaddi kajalmi anu wudu walau bima in maksubin sok sanajan caina teh menang mau ya. Jadi baheula ya nah keterangan kita jadi cai menang mau kayak dia mah mungkin ya udah cai menang mau kalau bah cai naukanya ya sedetil mungkin ulama ahli fikih sehingga cai menang mau oge agar wudu mah kudu maca bismillah. Jadi wasunat tasmiyatul mutawaddi walau bima in mansubin al auzah ieu katerangan teh menurut kaul anu unggul kaul anu rajih. Disunatkeun ka jalmi anu wudu sok sanajan caina menang mau ayeuna naon tasmiyatu awalahu maca bismillah dina mimitina urang bade wudu. Jadi sunat nomor kahiji dina wudu teh maca bismillah sok sanajan caina menang mau bisi gitu. Dan urang ayeuna mah diurang sigana aya mau cai keur wudu nya nu puguh mamul wudu we cai gratis oke. Cai gratis, cai ayam, ngerokok gede, yang penting ngomong ya wuduna. Jadi baheula mah zaman baheula meureun pohesena melatih ke waktu di Pasir Satu pamit telepat. Wudu teh pan cai nanti ngagor karena teh ade. Sok panasa guru teh sok aja jahat cai cenah sia mah wudu teh. Ya, zaman Rasulullah ge cenah sagayung mahi wudu mah cenah. Eta dina wajah sabab berarti ieu katerangannya sok sanajan cai menang mau angger wudu mah kudu maca bismillah. Bismillah teh sunat dina wudu teh maca bismillah. Di mana dina mimiti na wudu. Mana mimiti na wudu teh awalal wudu'i lil itba'i dina mimitina urang bade wudu. Mana mimitina bade wudu teh nyatana dina mimitina urang ngawasuh dua panangan. Baca heula bismillahirrahmanirrahim. Wa qaluha bismillahi pan saeutik nama bisi mung panyanting bismillahirrahmanirrahim dina wudu teh cukup bismillah sebenarnya bisi mung panyanting bisi mung maca bismillahirrahmanirrahim. Wa tajibu jeung wajib maca bismillah teh ingda aya wayusan qabla atawud disunatkeun deui samemeh maca bismillah teh maca taun heula. Nyatana a'udzu billahi minas syaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wa ba'daha as-sahadatani. Tah kumplitna yuk sunatna ya. Sunatna dina wudu teh bimiti ku maca taun heula, geus maca taun maca bismillah, geus maca bismillah teh maca syahadat dua asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah walhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahuran. Maca itu mah alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahuran. Kita sok urang doa bade wudu nya. Yang wudu teh dimimitina sunatna dina wudu. Ya kasempatan nyaoskeun sunat dina wudu teh maca bismillah. Ngan disunatkeun deui sami maca bismillah teh maca taun heula. Berarti dikomplitkeun menjadi kieu. Memeh wudu teh a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tahuran. Eta doana. Alhamdulillah sana puji lillahi ta'ala Allah alladzi ja'ala anu basana jadikeun Allah alma kana ieu cai teh tahuran
suci jeung nyucikeun jadi suci jadi bersih ieu cai eta teh sunat urang samemeh wudu. Berarti biasa nu heula panangan maca panangan baca taun baca bismillah baca syahadat maca alhamdulillahilladzi ja'ala ma'a tuhura. Terus wa yusannu liman tarakaha awalahu disunatkeun keur jalmi anu ninggalkeun jalmi kana maca bismillah. Upamana urang teh teu maca bismillah heula jeung deuk wudu. Ari keur tengah-tengah wudu teh inget can maca bismillah. Aya kieu mangka kudu ngadatangkeun eta jalma biha kalawan bismillah teh asna'ahu dina tengah-tengah wudu. Qailan bari maca bismillahi awalahu wa akhirahu. Jadi lamun urang poho maca bismillah dina wuduna inget tengah-tengah can maca bismillah buru-buru baca urang bismillahi awalahu wa akhirahu. La pada pirogihi ulah geus beres wudu maca bismillahna. Urang teh pamana poho maca bismillah. Inget tengah-tengah teh angkewe geus beres wuduna, geus beres ngusap ayeuna ngawasu 2 sampean. Geus beres teh bismillahi awalahu wa akhirahu. Teu bisa. Jadi di mana orang ingat buru-buru maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim, tapi bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Wa kada pinahil akli. Nya kitu deui, urang bade tuang, wasurbi urang bade geus, wa taklifi urang bade nulis. Jadi urang teh bade tuang disunatkeun maca bismillah, bade geus disunatkeun maca bismillah, wa taklifi urang bade nyerap oge, bade nulis oge disunatkeun maca bismillah. Jadi dina salihat di wudu maca bismillah mah disunatkeun dina bade tuang, bade leueut, bade nulis, malah sabdi dia wal iktihalu erek dandan ge disunatkeun maca bismillahirrahmanirrahim. Lamun poho mimitina ingat tengah-tengah buru-buru baca bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Jadi maca bismillah mah teh riwayat lamun urang tuang jeung leueut teu maca bismillah sok dibantuan ku setan cenah. Nah bener kitu bener dibantuan ku setan. Istilahna tilu piring teu wareg-wareg heuh ku setan lolobana. Jeung dahar gembul ari montok henteu berarti gedena ku setan bener. Mata kada nu pegang kada duitna berarti tara maca bismillah mata wayahna dek tuang urang teh maca bismillah. Jadi urang teh maca bismillah teh aya anu disunatkeun, aya anu diwajibkeun, aya anu diharamkeun. Anu diharamkeun mana urang dek mau maca bismillah. Karamang terek mau khayam batur bismillahirrahmanirrahim kadawak mau khayam haram namanya bismillah atau lebih kebenaran aya hayam bertolong sebelah di terek mau umpamana bismillahirrahmanirrahim entong dek mau diharamkeun maca bismillah oge dek mau atau nabi dek noel ka awewe bismillahirrahmanirrahim kadawak ditawe ulah eta ulah maca bismillah nu kitu patut nanya disunatkeun teh lamun urang dipamrih nu sae dipandang ku agama Allah jeung rasulna wayahna kudu dimaca bismillah. Dina riwayat, ge riwayat maca bismillah. Dina kitab Pementalan Ukudaluzen. Aya seorang suami istri, ari istrina salehah muslim, ari pamagatna orang Yahudi, urang Nasrani. Ari pagawean eta istri teh setiap ucapan nu dilangkahkeun nu dicapak eta istri selalu maca bismillahirrahmanirrahim. Ngasong bencai kopi cai naon ka panyika ka sacarogana bismillah. Kacai bismillah. Jengkeleun pan salatina orang Nasrani. Ih pamajikan kuringeun bismillah we naon teh. Sagala rupi maca bismillah cing kuring rek dicoba cek salatina urang Yahudi. Dicoba naon anu maca bismillahirrahmanirrahim teh aya kaajaiban naon dina maca bismillah da urang Nasrani teu percayaeun kana bismillahirrahmanirrahim. Coba we dicobana eta pamagatna masrahkeun dompet loket mun urang mah. Ieu nyi loket aa simpen punyai bisi leungit dicara ku amah da apa biasa. Mun loket eueuh duitan sok digolal goreng ke pamajikan teh tara dihirokeun nih. Lamun loket aya duitan dikakempet pan bisi kapangit pamajikan. Lamun aya beureun duit pangleuwih eta teh nya na loket teh. Biasa aya eueuhan kok gorekeun we da puguhna naonna. Lamun aya masa berada di kekempet gitu ya. Jadi bawa wae kemana-mana beda ayaan gitu. Mata lain istilahna pasuk aya ding aya isi mancing ulah dibawa ngompol intina mah aya duitan we. Intina mah aya duitan da kenana isi man eueuh duitan mah. Tah urang boga isi mahal umpamana.
jimat gitu hayang payu kawe kudu dilaan. Di heulitan mah angrek mah payu kawe ge heulitan mah sanajan ayeuna menyana sagede peureup teh heulitan angrek teu payu nya. Ya dikeun eta loketna teh ka bojona. Cek bojona naon? Barang nyabak kana eta loket cek bojona bismillahirrahmanirrahim. Cenah da puguh nyoba tah salaki. Ku istrina eta loket teh disimpen kana lemari. Barang nyimpen kana lemari cek istrina naon di bismillahirrahmanirrahim teu na lemari. Bongoh bojona da orang Yahudi Nasrani teh dicokot duitna tah. Dicokot jeung loketna ku salakina teh dialungkeun ka sumur. Dialungkeun ka sumur cing geus lillah tilillah duga sapare waktu ni taroskeun deui. Cing nyi mana loket AA teh ieu periogi KTP atanapi kartu sembako cair isukan 4 beas 4 karung umpamana. Dikeun. Istrina teu ningal heula kana istilah lemari ditinggali aya loket teh aya loketna. Nu biji lepang heula tina lami eta istri maca bismillahirrahmanirrahim. Barang kedawak kanu disimpan loket geus aya dina genggaman eta istri. Naon sababna? Allah langsung ka malaikat Jibril harita keneh. Jibril burukeun tuh loketna ku salakina dialungkeun kana sumur, pangnyokotkeun balik di kana tempatna. Jadi Allah langsung marintah ka malaikat Jibril datang kalinya loket geus aya deui, ieu kan loket teh pan harita keneh ngapeleng teu mah pingsan da salakina. Pan ku aing teh dipicieun ka sumur loket teh. Tapi aya deui cek harita keneh eta carogena anu Nasrani ngucapkeun 2 kalimat syahadat Islam harita keneh asyhadu alla ilaha illallah. Ieu keajaiban maca bismillah. Tak ulah istilahna nganggap sepele karena maca bismillahirrahmanirrahim. Istimewa luar biasa. Urang rek popo baca bismillah 12 ulihan eta teh urang bakal disalametkeun ku Allah tina maut ngadadak. Disalametkeun ku Allah tina kamalingan. Yang urang maca memeh bobo maca bismillah 20 hiji ulihan. Bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim bobo. Urang teh bakal dijaga diraksa ku Allah tina maut ngadadak. Ai maut ngadadak teh istilahna jungkal tema umpamana aya istilah urang keur tobat, urang keur istighfar, atanapi urang bakal dijaga ke dina kamalingan. Aya ceuk urang teh geus maca bismillah atapi motor leungit ulah nyalahkeun kana bismillah, nyalahkeun urang mah da leungit maca bismillah. Hayang ulah leungit moh dari bismillahna kudu karena Allah. Jadi dia ge urang rek kudu disunatkeun maca bismillah. Urang ayeuna bade tuang maca bismillah, urang bade eut baca bismillah, urang rek dandan maca bismillah. Mimma yusanu lahu tasmiyatu. Jadi perkara nu disunatkeun eta perkara pandang saekual jeung rasulna wayahna diawali ku maca bismillahirrahmanirrahim. Lamun ti mimiti lamun ingat di tengah-tengah mah bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Hadis Syafi'i wa Qasim min al-ashab. Anna awala sunani tasmiyah ari mimitina disunatkeun maca bismillah. Wabihi parantokana ieu katerangan teh jajama parantos masti sa An-Nawawi Imam Nawawi fil Mazmui dina kitab Mazmu Imam Nawawi wa bari sareng majmu teh payari maha ingda ghusl yadaini rek dina wudu. Dan tadi mah bade tuang bade maca bismillah dan tujuan di dieu mah urang sunat maca bismillah dina wudu. Berarti naon pertamana atanapi saha dalilna ti mana sanadna hadisna saenggakeun urang dina mimiti wudu disunatkeun maca bismillah. Sabi dia parantos masti kalawan hadisna Imam An-Nawawi dina kitab Mazmu jeung Sahih Nawawi payan limaha nganiatan jalma maha salata maca bismillah teh ingda ghusli yadaini dina waktu ngawasuh panangan duanana. Ulah teh panoe habdas ngawasuh panangan dua ta eta disunatkeun dirinya maca bismillah teh. Maca tawud, maca bismillah, maca syahadat, terus maca alhamdulillahilladzi ja'ala ma tahurun. Wa qala jamu mutaqaddimun inna awalaha aswak. Cek ulama mutaqaddimun ulama baheula cek Imam An-Nawawi mah disunatkeun pangheulana teh maca bismillah. Cek Imam mutaqaddimun mah sameme maca bismillah teh disunatkeun nyusur heula. Ya, sunatan. Dina wudu teh sunat nyusur heula.
baikna summa ba'dahu tasmiyah beres nyucur namanya maca bismillah nyusur sunat ge kapayuna aya. Jadi nomor kahijina sunat dina wudu teh maca bismillahirrahmanirrahim tempatna dina waktu urang sadaya ngawasuh ayeuna dua panangan. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahilladzi ja'ala ma tahuran. Allahumma qad yadaya mimma asika kuliha. Eta sunat dina wuduna. Tarasnya Pak Gosnul kapaini sunat wudu teh ngawasuh dua dampal panangan. Ari dampal teh ieu dampal. Disunatkeun ieu teh ngawasuh dampal panangan teh. Ieu memeh wudu kade. Ieu margi di wudu mah dina nawaitu teh kamari taruna mah. Ieu memeh wudu, memeh nawaitu urang. Memeh nawaitu wudu teh disunatkeun maca bismillah, beres bismillah disunatkeun ngawasuh dampal panangan. Panangan urang wasuh pan ayeuna si contohan dina usum corona namanya cara membasuh tangan eta geus lain meunang eta geus aya ti Rasulna aya hadisna urang di papatahan tak urang oh ini kieu malah mun urang ngaji mah nu paham ngaji mesti baheula eta teh geus meniru tina ajaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngan itu mah kumahna supaya ulah aya kuman ulah aya istilahna virus ari Kangjeng Nabi mah ulah aya dosa margi virus namun kemungkinan madarat di dunia hukum tapi dosa mah malamat dunia sareng jadi kudu mah beres virus dunia na bakal dosa ge bakal teh daya tipe pada niatkeun ngawasu dua panangan marolok dosa panangan ngawasu dua sampean marolok dosa sampean dosa eta kabehna ku maca enak urang ngalaksanakeun wudu jadi maca anu nomor kaduana sunat maca bismillah nomor kabeh sunatkeun ngawasuh dua panangan dampal panangan urang wasuhula nya wasuhula sami berarti di dinya teh maca bismillah maca taun maca bismillah maca syahadat maca alhamdulillah di jalma tuhuran bari diwasuh dua panangan urang sadayana ma'an ilal qawaini tuh dibarengkeun duanana nepi kana siku duanana nah jadi urang memeh wudu ya jadi memeh wudu teh disunatkeun urang sadayana ngawasuh panangan nepi kana siku urang can ngawasuh panangan ieu sunatna ya prakna dina wudu teh memeh nawaitu teh wasuh dua dampal panangan nepi kana siku duanana matasnyatil muqarranati biniat bari maca bismillah dibarengan kalawan niat wa in tawadda min nahi ibrikin saumpama eta jami wuduna teh dina kendi lamun aya teko gayung beunana nah gayung mah beda jeung dina keran ane gayung mah nyekal hiji berarti sabelah hiji jadi teu bisa beda jeung keran mah bisa istilahna disakalikeun da baheula mah beureun cara keran beureun abi ge teu ngalaman zaman Kangjeng Nabi nanya baheula mah keran sigana mah da harita ka material di material ge harita teh ka material ge harita teh can aya Pak Haji Midi can aya Pak Haji Saeb harita teh can betak karek kendi baheula mah nya teu teko ya keko atau napi beureunna balong mangsa aya sigana baheula ge qawaini ibrik aw alimatu hurihima lit bayin teh sesuai sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nomor katiluna pasiwakun tuh disunatkeun urang dina wudu teh nyatana nyusul nya nyusulna gordon pil asnan dina atas lena lebarna ayeuna gigi urang dohiron wa batinan jadi gigi urang teh disiwak sunat nama lain disikat gigi disiwak ari siwak teh naon ku kayu irok cenah ieu teh istilahna nyusul teh ku kai anu teu as ya kumaha lamun ku ieu pan urang teh kabenaran urang tukang macul heuras curugna teh usah pake nyusul eta mah sok sanajan heuras kos kai oge nya jangan we kudu ku kayu anu heuras kai awah mah aya sok kai irok awah mah umpamana zaman baheula masuk imut nih nya zaman abdi teu baheula sok aya ku tangkal naon nih lain babadotan lain anu jarong nya nya aya di laanan ge nyusul eta nyusul disunatkeun ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam watuna pilasnan ieu sadayana susur beres terakhirna ka tengahna tak sok aya nu memeh netepan nyusul heula aya memeh wudu nyusul eta teh sunnah eta sebenarnya anu aya gaul ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeun urang ge kok istilahna ari kana pagawean babari bidahkeun ari pagawean sunah ti Kangjeng Rasul teu ngalaksanakeun yakin sunnahna eta nyusul mah malah sori dia Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
malah hadis nageli khobar sahih ini ina atas hadis anu sahih lawala an asukko ala umati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in ay amrin ijabin wa yahsunu. Jadi seorang kanjeng Nabi law an asukko ala umati lamun temetak jadi masakat berat gitu ala umati kaumat kaula la amartuhum yakti kaula bakal marentah kaitu umat kabeh diwajibkeun bisiwaki kalawan nyusur inda kulli wudu'in ay amri ijabin setiap pagawean ibadah ka Allah diwajibkeun nyusur ngan kulantaran jadi beban kulantaran jadi berat ka umat kaula mangkat pangkat teh kur sunah dilaksanakeun mangga teu bieu teu nanaon. Jadi panggal berat teh mah we ku urang atuh da ayeuna we abdi pribadi pantara nyusur mah hiji pan alasan kayuna aya kayuna henteu sase pan istilahna henteu daek we nyusur itu cukup urang mah ku nyikat gigi geuning beda deui nyikat gigi mah nyusur eta mah nya beda deui eta mah nyikat gigi mah eta mah nurut badan kesehatan ari nyusur mah ieu mah sunah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bikuli hasanin tuh bikuli hasanin kalau nyusur setiap anu kasar. Awalinawi harqatin atanapi saumpamana ku ayeuna lamak au asnanin wal audu abdulu min ghairihi atanapi urang kebenaran aya waos anu pula nya gara pake nyusur bisa eta beda sarua kasar ngan abdul nama so di dieu nya kana ku kayu abdul min ghairihi wa awalahu daina duri taibin wa abdul iraku tuh paling utami nama kalawan kayu irok anu biasa diuli di Mekah sok nyarana eta keun nyusur eta sok nyarana dibawa anu badan pisan eta keun nyusur eta sunah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam labi usmuhi itu teu meunang kalawan curugna walau hasatan sok sanajan ieu curugna heuras kabeneran kaol aya sasangalan curug teu meunang kunaon kam nyusur nyantong nyeuhil eta beda deui nya nyeuhil kitu we nyusur kenal kan keur nyusur lain nyusur eta pandangan mah nyeuhil kitu we nya nyeuhil ilapan limah taro Nawawi beda we nama yaktakadu siwa walau liman la asnan sok sanajan tuh cek Imam Nawawi mah sok sanajan ayeuna eueuh gigihan lemong umpama kang we siga we kitu siga nyusur teu da kana naon atuh ieu mah diibaratkeun ya ku beresna katerangan para ulama. Jadi geus teu kudu nanyakeun deui semalaman anu lemong henteu kudu langsung dijawab sok sanajan anu eueuh gigihan anggar nyusur disunatkeun teu kana naon kaasupkeun we dikanyeukeun bae saolah-olah aya gigihan dan aya urut nama urut gigi nama aya ieu teh pangintenan salah saya sunah Nabi naon teh nyatana nyusur heula lamun panginten ieu teh sunat banget akare ieu sunat jadi ngaran sunat mah dilaksanakeun mangga teu dilaksanakeun mah jadi dosa ngan keur lengkap di kapanduan urang teh meureun sunah mah sunat teh salah sios batikna dina ibadah jadi padu nama kamari genep coba luwihan ti kamari supaya batian urang meuli umpamana 1000 mah nya dijual 1000 deui eta jelema kumprung cek kateranganna lamun meuli 1000 dijual 1000 anggarai kudu aya leuwihan ngan ulah leuwih ti 1000 leuwihna beli 1000 dijual 10.000 berarti 8.000 eta mah lain jualan kitu mah nipu nu kitu ya meuli murah dijual mahal jadi urang teh kudu aya batian dina ibadah ku aya sunah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu saterasna ieu nyusurkeun likuli salatin tina salianti wudu ge dina urang bade salat ge disunatkeun nyusur pardiha wa nafliha dek salat padu dek salat sunat disunatkeun heula nyusur pan sok aya ini ku emang soalnya nya mana eta ge sami suka dia langsung nih geus dikikir mah nih eta teh keur batina jerona jadi jero ieu nadohirna berarti aya jerona ku eta gitu mangga sok ada aya kudu kieu awan aja awan mah ngajengkal ya oh gigina ayeuna gigina bau mah biasa langsung di awan ngajengkal di awan jadi pingsan ku bau sorangan gitu nantinya jadi isi eueuh ieu keur umpamana sunah ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam malah sadi dia
Mewain salama min kulli rakaataini aw istaqil li wudu'iha. Sok sanajan setiap dek salat sunat nyusur, dek padu nyusur. Eta pagawean orang-orang soleh teh model kitu. Ada urang mah pan orang salah lain orang solehnya. Urang mah jarang nyusur teh nyusur teh. Pada nyusur teh sunah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malah dina hiji hadis narok antani bisiwakin afdal min sabina rakaah bila siwak. Ieu padoliana. Afdal nyusur teh rakaatan di bisiwaki 2 rakaat bali nyusur afdal lebih utama min sabina rakaatan tinimbang 70 rakaat bila nyusiwakin kalawan teu nyusur. 2 rakaat nyusur lebih baik daripada 70 rakaat teu nyusur. Ieu sunahna. Ieu teh hadisna bi isnadin janibin kalawan hadis anu sae, hadisna hasan gitu. Sahih teh lain mau lain dhaif hadisna ge ngan urang tidak peduli karena eta pasunatan. Asana aja kudu riweuh kudu nyusur. Lain kaliweuh nyusur teh pasunatan. Matak tadi ge cek Kanjeng Rasul lamun teu matak abot mah kaumat kaula diberat diwajibkeun nyusur. Dina wajah sabak gede ganjaranna kajami anu nyusur eta diantawisna para jamaah sadayana dina sudatun teh nyatana nyusur. Anu saterana para jamaah sadayana dina salian teh nyusur teh pamat madotun pastin sakun. Sunat dina wudu teh pamat madotun nyatana nging seret aya disebut aya dina sunat dina wudu teh kerjami wudu teh kekemes pastin sakun jeung ayeuna nging seret cai kana pangamung kekemu jeung nging seret cai kana pangamung eta sunat wudu urang sok-sok kemas eta bahasa Allahumma arihni raihatal jannata wa amtajiradin. Ayeuna langsat bae kekemas teras ngisep cai kana pangamung ari liit bain eta turut ka Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi upami abdase osok kakemu bari ngisep cai kana pangamung. Wa aqalluha isalul ma'ilal pami saeutikna nu penting cai nyambung kana bibir urang. Ya kana bibir urang. Wal anfi jeung kana pangun urang walai saratu usulah asli sunnah idaratu fil pami. Jadi teu disyaratkeun hasilna kakemu jeung ayeuna ngeuseup ka pamong teh kalawan kudu diputerkeun misalna teh ka diputer-puter dia teu kudu kitu nu penting mah ayeuna urang sadayana asup cai kana bibir urang ngeuseup cai kana pamong. Anu diwayagakeun pangna teu kudu diputerkeun teh bulan puasa anu dihariwangkeun. Urang puasa kenaon jang keur kakemu panuduh padahal inum sawareh. Batal wuduna teh batal salatna batal puasana. Mentak bisi nu ngalih di dia bulan puasa geus wudu lain wudu nying sep cai kana pau. Apa reh nginum nya. Kenapa dihusu hari bulan kieu kakemu teh berasal antel bulan puasa di payu hoy cai teh puter-puter dina bibirna. Kaetu hadir kenaon lak weh tak pagawean sunat ulah ngelehkeun kapaduan eta dina bulan puasa mah dina bulan Ramadan teu kudu kakemu jeung teu ngusik cai kana kapangamung bisi batal puasa urang sadayana ku ayeuna ngisep cai kana pangamung. Jadi cukup ayeuna ku antalna kana bibir urang jeung cukup antal kana pangamung urang. Tah anu kriya ukulnya pangamung teh kudu diputerkeun. Wa inna wa nasrifil anfi batu sanu kal mubagati li bukti li amriha nu dihariwangkeun mah lamun dibangetkeun ka kamu jeung sekali poho bisi batal puasa jami anu puasana. Wa yusanu jamha bisa rasati gorokrin. Dina ka kamu jeung iseup kana pangamung teh disunatkeun kalawan disakalikeun 3 siukan. Berarti 3 kali. Sakali, 2 kali, 3 kali eta sunatna. Jadi sunatna dina wudu 3 kali. Ya tamad madu sumaya tamsiku min kulli minha. Mimiti kurang sadaya teh nyatana kakemu heula sakali 2 kali 3 kali kakemu terus sakali kana pangamung 2 kali 3 kali ing seret cai kana pangamung kakemu 3 kali siukan ayeuna kana pangamung sami 3 kali teh sunatna. Terus anu para jamaah sadayana wa masukuli roksin sunatna dina wudu teh ngawasu sakabeh rambut anu aya dina mastaka atarapi disunatkeun teh ngusap sakabeh sirah nya ngusap sakabeh sirah urang. Jadi dina wudu teh ari kamari mah cukup ngusap hiji rambut nya rambut sok sanajan rambut salabar mangkasah wuduna sunatna mah kausap kabeh mastaka urang teh dina wudu sunatna. Lilit bayi sami turut karena sunnah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam huruzan min hilafi Malik wa Ahmad
berbeda pendapat Imam Malik jeung Imam Ahmad. Cek Imam Malik jeung Imam Ahmad mah teu kudu kabeh, nu penting mah sawareh we kitu nya. Cek Imam Syafi'i disunatkeun sakabehna. Painaksar al-badi pakula ayakuna huwa nasiatu wa ula fi kayfiyati ayadaihi. Jadi dina ngawasuh usap mastaka urang teh sunat nama kedah kausap sadayana. Ya kausap sadayana teu kamari mah fardu nama asal kausap sok sanajan hiji rambut. Sunatna mah kausap sadaya. Ieu kaifiahna di dieu. Aya doa yadahi ala muqaddami rasi. Hiji kaifiahna carana urang sadaya kadah nyimpen kana dua pananganna dina payunan mastakana dina ralai urang simpen. Simpen. Teras nadi mulsikon musbihat tahu bil uhra. Teras ngasupkeun ngantalkeun curugna kanu sejen wa ibahamai jeung dua jempol ala sodahi kana palipisanana. Sumayadui bihima ma'a bakiatin. Jadi kieu sunatna. Jadi simpan heula ieu na dikaditkeun, ieu na diadalkeun gitu nya. Ieu keur ngusap ieu. Keur ngusap rambut. Ieu na kadit, ieu na jempol kana palipiskeun ka dieu. Ieu kaditkeun sepung ka diusapkeun, lamun teh urang rambutna, ieu teh geus basa ieu teh, geus basa. Antalkeun kana ieu sunat. Aya antal kamari mah cukup we sarambut hiji dieu. Ieu mah sunatna ieu antalkeun ka dieu, antalkeun kieu. Puterkeun ka tukang ti dia balikeun ka dieu sami tilu kanana eta kitu sunatna teh. Sunatna da sok aya para orang-orang saleh mah teu kabaseuh rambutna urut teh da kitu posina teh. Jadi kadeukeun puterkeun ka tukang balikeun ka payun tilu kali eta teh sunatna dina wudu. Da kiriweuh teuing bae da eta mah sunat. Napa dicaritakeun teu pan pagawean urang teh sunah Kangjeng Rasul 82 Kangjeng Rasul teh. Tarok tukum amroini serta Rasul. Kaulah ninggalkeun kanjeng teh dua perkara. Hiji Alkitab nyatana Al-Qur'anul Karim, nomor kadua sunah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang kana Qur'an sunah teh dilaksanakeun mah anggar pincang. Qur'anna diamalkeun sunah lagi kudu lantaran rujukanana setiap ulama anggar rujukan kana Al-Qur'an sareng hadis sunah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wa masuk li rasin wayahna sunatkeun urang sadayana dina wudu teh diusap sakabeh ayeuna mastaka urang. Sunatna ieu, sunat. Anu saterasna wa masuk li wuduna ini urang teh kudu kausap cepil urang duanana. Usap teh luar jero kudu kausap. Pan biasa ieu teh corok dikadikeun puter ieu dina carana jempol kadiekeun ieuna kadiekeun puterkeun gitu tah. Oke, ieu teh curug urang teh sesuaikeun we kanu logatna cepil urang jerona puterkeun kumaha ka mana initna. Beah teh berarti beres di dieu kumpitan ku jempol urang puterkeun ka dieu kausap kabeh cepil urang. Tah sunatna. Ari teu sunat kumaha? Cukup bae di Thailand yang gol kita. Di Thailand. Mata pun dihariwangkeun mah nih nya anu na cepilna ya ban mobilan ini kan badak di dieu teh. Rek kumaha wuduna? Da kalau kita pitah diruksak ceuli teh. Ieu mah nya. Yang teh ban beko dikeuneuh na ceuli di mana? Badak teh. Ya. Eta kaleuwih nu kieu teh. Ya kaleuwih da Allah teh ditah mah kitu. Allah ciptakeun mantas made kieu. Geul diruksak ceuli teh. Awewe alus teh diantingan lalaki udah teu mantes atuh. Eueuh ti ditu na diantingan. Mun adeke cenah mah hekil pelekna taplokkeun teh ulah panah hukul. Puguh bare mah bingung oge beratna. Jadi sunat teh ieu na puterkeun curug urang teh puter. Engke sabung ku jempol urang kabeh ka dieu. Jadi beres. Insyaallah ceuli urang dijamin mah aya tai ceurian mah. Ai ka usah teh kudu istilah kenaon ka ieu keur ngagere ceuli cenah eta ieu teu kudu dek kudu bersih mah. Dilaksanakan sunahna bersih kayak ieu na kausap sadayana. Mata Allah nyaekeun ieu teh lepat teh teh sukudu kausap ieu jempol urang sadaya. Jadi sunatkeun dohirona batinan wa somaihi malah gajihna termasuk ieu na duanana. Liit bae sami we turut ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa yusanu masurubah teh disunatkeun usap punduk mah kade. Nah, masuk aya usap punduk nya di hadisna. Wal yusanu masuruk bati teu disunatkeun ngusap punuk
ilam yasbut bihi saikun sanya dina ngusap punduk mah teu aya hadis Kanjeng Nabi anu nganyatakeun sunat ngusap punduk. Ya, daya. Malah sore dia qala Nawawi bal huwa bid'atun. Balik ka cek Imam Nawawi ngusap punduk mah eta mah pagawean bid'ah anu daya ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakaya ngusap ti Kanjeng punduk eta bid'ah. Daya ti Kanjeng Rasulullah Imam Nawawi oge. Imam Nawawi anu yakin padilahna istilah salat ayeuna piodata Imam Nawawi salah satu ulama Madin Indonesia anu istilahna ayeuna ka penjuru dunia terkenalna salah sayos ayeuna pamintena putuna teh nyatana Kiai Haji Ma'ruf Amin eta putu Imam Nawawi. Jadi wakil presiden urang teh kurun katilu ngaraman Imam Ma'ruf Amin teh reputrana Imam Nawawi. Anu ieu jadi rujukan teh kitab fikih model kumaha bae kitab pilih kanalna sakumaha wae anu rujukan teh ka Imam Nawawi dina wajah sabah geus mahir dina masalah fikihna baik usul fikihna mah Imam Nawawi nganyatakeun ngajelaskeun ngusap punduk mah bid'ah daya ti Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa hadisu maudhu'un malah lamun aya hadis anu nganyatakeun dina atas ngusap punduk disunatkeun cek Imam Nawawi hadisna hadis maudhu hadisna nya maudhu geus mendekati kana deui. Terus nih wadalku aqdoin. Tadi mangusap cepil sadayana. Nomor 1 sunat dina wudu teh ngosokan sakabe anggota wudu. Dikosokan. Ari dikosokan teh diusapan. Wa ari aqdo ngosok teh imrarul yadi alaiha. Jadi ngalewatkeun panangan urang alaiha kana anggota wudu akibat mulaqatiha lil mai sababda geus dikucuran ku cai. Contoh, urang wudu dina keran. Baru ngena keran geus teu perlu dikosokan, beureun yakin lang. Anggar surat teh itu dikosokan we, anggar sok salajana keran oge. Diusap gitu lah. Diusapan 3 kali diusapan pandangan sampean. Sok sanajan teu diusapan ge yakin da tina cai keran ngocor kana panang urang. Sampean urang sare ngeun kade cepil mah tong dikena kerankeun bisa kasihan ceuli. Darat dikena kerankeun ceuli deui. Ayo heureuk kocok kieu. Bisa jadi dawak engkana teh. Dawak teh kadenge ada terus hare-hare teh kadenge. Kunaon cenah Kang? Panta di wudu dikana ceulikeun kitu mah teh. Loba jelema anu conge ngadeng-ada antara ngadek ka ngelaksanakeun teh conge nu kitu teh. Dawak teh kitu teh. Nya ngan lain dawak teh tina wudu eta mah. Jadi kade betak wayahna dina bid'atun. Nah maksudna wa tahlilul lihyati kasipatin. Nomor 1 tadi ngusapan sakabe anggota wudu teh diusap ulah ngeukur sakadar ada emang geus yakin latis disunatkeun diusapan. Wa tahlilul lihyatin kasipatin disunatkeun nyuai jenggot anu kadel. Ai jenggot ieu mah ipis, ieu mah teu kadel nya. Ieu mah anu kadel masuk aya di ka. Di ka dieu nya. Sok aya aya ge nu ngacir di ka dieu. Lain kadel anu ngacir kitu mah. Pan beda nu kalian cipokan. Itu kali wayahna eta teh kudu disuai, jenggot teh disuai. Kudu nepi cairna lamun ayeuna dina kana jenggot teh. Wal abdalu kaunuhu biusbin tak dilantos aya dongengna jenggot teh kade. Ieu teh sunah Kangjeng Rasul ieu teh kade. Sunah Kangjeng Rasul jenggotan teh. Sunah Kangjeng Rasul. Peupeureuh urang teh nyusul tara atau ngingu jenggot urang teh nya. Ngusur teu tak ingu sok sangajan sasiki jenggot mah kitu nya. Nah aya dongengna. Ieu dongeng jenggot ya. Dongeng. Anu ngadongeng geus penting ya ngaji mah nya. Jam salapan. Eta we aya hiji ulama, hiji kiai ajengan dakwah gitu. Ari dakwahna teh lamun nyaritakeun anu ceurik usap teh kabeh. Pada jeung kuring pan picerikeun ka ceurik pan nya sok lieur. Itu mah picerieun ceurik kabeh. Ari pas keur dakwah aya mah kuku we ceurik hareupeun mimbar teh. Ditanya ku ajengan teh da geus kepedean we ajengan teh wah. Kuring alus dakwah ieu teh ceurik usap teh ngan teu kabeh. Si akang eta we ngumpul ceurik. Jebluk ceurik geus beres ngaji ditanya kunaon cenah anjeun menikah jebluk kitu nya ceurik indah adanya dawah kuring sanes pamirsa cenah ceurik nanaon cenah inget kana me nu paeh cenah ningali jaman akangnya gitu kapan geus ngagebeg teh ajengan teh jadi ceurik ngabubuk teh inget me na paeh heuh nilai jaman ajengan teh siga jaman me nu paeh gitu ceurik lain ceurik kadenge dakwah kuring mah ceurik ingat mekuing nu paeh jangotna kos jangot ajengan cenah kitu nya ngaledek kitu na
Ajengan surakeun jeung jalak mek. Jadi cerik nate lain cerik di pengajian tapi cerik ingat kana mekna nu jangwa tanpa teu kapencit gitu nya. Eta jenggot sunah Kangjeng Rasul nya teh kade luar biasa ieu sunah Kangjeng Rasul. Wal abdul qaulu bi usbi yumnahu sunatna kalawan curug nu barakatu disuai kana mun kanal ari kieu mah da impis atuh da oke mah. Wa min asfali min ma taprikiha bari dikeukeun namun kanal gitu nya. Wa bi gurpatin mustaqbilatin itbai sami dina hartos ieu teh sesuai sunah Kangjeng Rasulullah sallallahu wa yukru tarkuhu dimakruhkeun lamun urang boga jenggot kandel teu disuai dina waktu wudu teu disuaikeun teu dinyebabkeun naik iblis ge mah da yakin lantisna ngeunang re urang ge kudu ihtiyat diri teu nepi ayeuna cai kana anggota wudu anu aya sahandapkeun ayeuna jenggot urang sanapeun rambut jenggot urang sadaya. Tasni wa tahlilu asabiil yadain bitasbih jeung disunahkeun urang teh kudu nyuai sampanangan. Nyuai teh seperti ramu tak dina tata krama dina wawasuh corona kudu dikira sunah itu. Jadi sunah teh kudu dikikeun urut teh memeh urut teh keur urut teh dikira kali. Eta teh sunah ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bitasbih wari jelas ini sami ya lamun sampean urang sami kudu disuai bisi naon aya wae ayeuna nu kotor baikna hanapna luhurna diwasuhna ieu sunah-sunah ti Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bikaipan kana kumaha wae carana mah nu penting ieu kasuai lamun jeung sampean urang suai nu penting kumaha wae carana mah dek ayeuna ti maha mimitina nu penting ieu ramu urang jadi teu kukuh pelaturan kudu anu teh nu penting ieu kasuai kumaha carana bae itunya ieu sunah dina wudu salah sawiosna tarasna di wa italatul qurra. Nah, sunat dina wudu teh kudu manjangkeun ayeuna colet atanapi cek bahasa mah manjangkeun gugurilapan. Itu naon ai qurra teh bi ayagsila mal wasi muqaddamu rasihi wa dunai wasofati unukihi. Jadi wayahna wudu teh kudu nepi ka aya cai anu yang sok aya tos wudu teh nya ngagarna eta sunah ulah diusap ku anu ulah diantepkeun ku nanten anu aya teh naon sababna lantaran bakal jadi puroh jaga dina poe kiamat berketit kita jadi mutiara jaga dina poe kiamat teh dina poe kiamat kacida poekna nah poek kiamat poek kiamat teh luar biasa poekna poek margi memeh kiamat teh bakal aya datang di alam dunia ieu memeh poe kiamat 40 peting poek di alam dunia pan aya risik malah aya risik nage poek poe kiamat memeh poe kiamat ya poe kala 40 dinten dina poe kata 40 dinten moal anu terangeun deukeut kana kiamat terkecuali orang-orang ahli tahajud anu boga wengi apalun ahli tahajud lamun urang ahli gapleh mah apalun ahli gapleh mah sanajan upamana urang gapleh sampai sapeting mah apalun lantaran apalun mah ahli tahajud ahli ibadah nah urang gapleh ulah mun ulah kaleuwih ari gapleh nyari ari salat subuh kerek eta nu cilakana mah lain masalah gapleh mah pagawean ibadah teu dilaksana ari kuatna pe kuaha teu naon da panasan ge hiburan nya ari ngaran hiburan teh lain ibadah ari hiburan mah kade ulah nyarupakeun hiburan jeung ibadah kamari kan urang hiburan yeuh ka malam minggu ngaji lain hiburan ngaji mah kade ulah sarupakeun jadi urang teh nu ahli tahajud poek alam dunia cek ahli tahajud ya jaga nu gugah wengi naik gugah tahajud teh waya kumaha heuh 4:30 geus tahajud urang geus teu perlu jali jam 12 wae urang bobo gugah umpamana jam 4 subuh 3:30 urang geus gugah teu tahajud aya di dinya atanapi jam 3 mana eta teh waktu urang request ka Allah curhat ka Allah dina waktu enak setengah malam sepertiga malam surah ka Allah batur kerek urang curhat ka Allah kabingung urang curhatkeun ka Allah kahayang urang curhatkeun ka Allah kumaha lobana 2 rakaat jadi tahajudna kumaha niatna usolli sunatan tahajud teu make niat ge usolli sunatan lillahi taala Allahu akbar jadi tah didinya curhat ka Allah nganu ka Allah da teh kiamah ya ngalapan kiamah lah ngadatangkeun qurra dina teh kiamah cek hari tahajud teh geus jam 4 tapi asa poe keneh ieu teh geus jam 5 poe keneh ieu teh geus jam 6 poe keneh
Ieu teh geus jam 7. Terus cek ahli tahajud jam 7 poek, jam 8 poek, jam 12 poek. Ahli tahajud ngobrol jeung ahli tahajud ieu teh meureun ciri kiamat teh cek ahli tahajud teh. Ayeuna geus jam sakieu masih kena cancaan. Orang nu ahli tahajud mah di bejaan di batuna kabeh hayu urang kumpul di masjid ieu teh ciri geus deukeut kana kiamat. Ahli tahajud mah poek 40 poe di alam dunia teh ngariung di masjid zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Nu diariwangkeun urang sadayana datangna poe kiamat urang keur teu eling. Datangna poe kiamat urang keur teu inget ka Allah. Wah, urang keur ayeuna weureu lain dina hati weureu ku minuman. Tapi urang weureu ku adab Allah dina deukeut kana poe kiamat. Mata usahakeun, diajarkeun, dikiatkeun urang sadaya tiasa gugahungi. Dina geus teu kudu tengah peuting. Anu penting mah urang sadayana memeh subuh lah. Kubaela subuh kira-kira beres 3:04, 2 rakaat. Lamun mendekati kana subuh mah salatna salat sunat fajar eta deukeut kana subuh. Memeh adzan subuh 5 menit ka adzan niat usolli surat al-fajr rakaatain lillahi taala. Nyata salat sunat fajar 2 rakaat. Ieu ulama ihtilaf. Aya nu nganyatakeun salat fajar teh salat qabla subuh. Aya nu nganyatakeun sebelum salat sunat anu sahih mah kubaene subuh, kubaene subhi samemeh adzan subuh. Ganjaranana saja 2 rakaat salat sunat 2 rakaat memeh adzan subuh. Ganjaranna dunia khairun minad dunya wa ma fiha, ganjaran lebih halus daripada dunia jeung pangeusina. Jadi daripada bos Facebook beunghar keneh jalmi anu salat 2 rakaat memeh subuh. Eta orang terkaya. Urang masuk kaya, sok jadi inspirasi batur kaya, sok nanyakeun naon ieu carana batur beunghar? Teu hayangeun beunghar di hadapan Allah, beunghar di hadapan Allah mah salat fajar 2 rakaat memeh subuh, ganjaran leuwih daripada dunia jeung pangeusina tuh. Leuwih keneh masih keneh beunghar keneh jam salat fajar 2 rakaat. Kumaha pati usolli sunatal fajr keur bahan pasunatan anu tiasa keur ngalah bati urang jaga di hadapan Allah. Ieu ge Guroh teh keur guguri lapan urang jaga dina poe kiamat. Wa italu tahjil jeung kudu manjangkeun ayeuna di ayat sira ma'al yadain. Badal adu dain dina hartos urang sadayana kudu ngawasu 2 panangan kalawan 2 ayeuna bi pepeuteana mari lain. Ari guroh mah ngawasu rarai sadayana. Wasu teh kudu kausap kabeh rarai teh. Dimimiti ayeuna payun rarai tukang cepil, jangan cepil kudu kabeh kudu kausap eta teh guroh. Ngaranna teh guroh teh keur guguri lapan jaga dina poe kiamat. Usap kabeh. Upami tahjil mah ngawasuh panangan nepi kana bitis gitu. Kana ieu ai paruna mah punten ai paruna mah ngun perseret ieu disunatkeun nepi ka bitis kabeh dikumah gitu kudu teh. Ulangan gor ayeuna sanapun muncangan ieu keur guroh jeung tahjilna. Guroh mah ngawasuh rarai sadayana termasuk ti payun panaya batas rarai teh mana aya tahjil mah. Terus tadi para jamaah sadaya anu terakhirna watas lisukulin dina wudu teh disunatkeun 3 kali eta teh sunah. Ngawasuh pa sampai paena rarai 3 kali eta teh sunah. Ngawasuh panangan 3 kali eta teh sunah. Ngawasuh sampean 3 kali, cepil 3 kali, kakemut 3 kali, geus teh. Pokona 3 kali na wudu teh eta teh sunah Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa tanu wasiwakin bismillah wa akibatu itbai waksal daya suruh tasis bigom silyadi masalah. Ya. Bisa menang ganjaran 3 kali tadi sakalikeun lamun kumaha saur di dieu walau bimain qalilin lamun urang wuduna bigom silyadi kalawan neuleumkeun panangan urang. Contoh urang di Cidadap wuduna teh di cai gede di warna. Atanapi sok aya bangka kieu. Urang wudu teh cukup panangan urang teh lelepkeun kana eta bak teh nepi ka dieu urang geus meunang ganjaran 3 kali usap. Ya, ai kitu mah dina keran 3 kali sakali 2 kali. Lamun dilelepkeun mamana gomsin dilelepkeun sarua jeung urang sadaya geus 3 kali usapan sok sanajan sakali ngalelepkeun. Ngare di usapan ulah sunat di usapan mah
diusapan heula pandangan urang sampean urang eta kudu teh bebeaskeun sebet bitis kudu teh dinabak mah eta salawajeng 3 usapan jadi teu kudu istilahna asupkeun deui asup teh kudu kitu aya dina bak mah bari agak tapi di cidadap mah gitu nya rasa teh umpamana urang wudu gejebur teh wudu teh salah sorangan nya ieu sirah lepkeun kabeh teh leh kitu eta mah mani nu kitu malih nya ieu mah ka cidadap kenal kur wudu cenanya sirah lepkeun ka handap teuleum eta mah lain nu kitu mah tilu kali tas adi walau pimain kalin sok sarajan dina cai anu saeutik leutik caina teh ngan bisa dilelepkeun teu naon sarua jeung 3 uihan ida harakaha di mana orang wayakeun hukul diosa posikeun eta ge sarua maratain walorota ma'al gosalah sania hasalah asusunat mangka hasil asal sunat nyatana 3 kali menurut sayhuna menurut guru urang sadayana ngagedug kaina ilmu fikih disunatkeun dina wudu teh kudu 3 kali ngawasuh setiap anggota wudu urang sadaya bahasana kumaha lamun leuwih umpamana kitu angger disunatna 3 kali kumaha lamun kurang bisa kurang jadi sah sabalikan we urang ieu panangan sabalikan sampai sah eta teh ngeun dihariwangkeun para jamaah sadayana qabla itmami wajibin ghusluhu nu dihariwangkeun aya anggota wudu nu teu kausap ku sakali usap. Mandi cek kamari dina katangan paruwudu teu sah wuduna lamun anggota wudu aya nu teu kausap walau anu tatan sok sanajan satotol. Mana satotol dina ieu teh teu kausap urang teh. Kalangan kujang tangan masuk aya jam mahal mah dipake wudunya. Jam mahal bisi tah hanapeun ieu teh teu kausap. Mentak wayahna 3 kali. Ulah mentang-mentang jam mahal heula anu aya teh kudu mah nya. Masuk aya ning mana dipake wudu mahal jam aing mah. Aya nu kitu nya. Aya nu kitu. Malah ngadak-ngadak batur teh tapaleun hareupeun batur teh parkal Mas. Oh, jam mahal eta teh. Jadi anggar we wudu mah buka we saena mah dibuka bisi anu teu kausap, bisi anu teu kausap kurang sadaya. Jadi mata wala badai mami wudu wa yukru naksu an salasin tuh dimakruhkeun kurang 3 kali. Sakali 2 kali berarti makruh. Anggar sunatna 3 kali. Kajiadati ane sarua leuwih ti 3 kali ge makruh. Jadi pas kudu pas kateranganna. Jadi tikangnya Nabi ngepas lu tilu we ulah nawar deui gitu kumaha ya Rasul mun sabalikat geus teu kudu nanyakeun deui lamun kurang makruh leuwih makruh berarti tilu anu afdolna eta teh penjelasan ti kangge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan gitu kangge Rasul lamun nanyakeun sakali teu dijawab berarti ucapan kangge Rasul pertama geus kudu dibenerkeun geus kudu nanyakeun kadua kali nanyakeun kana katilu nanyakeun deh kumaha cek kanjeng Rasul tuh hengka Sayyidina Ali tanyakeun kumaha ka orang Yahudi jeung Nasrani tapi dipang Yahudi jeung Nasrani teh ka Ali Ali jeung Rasul teh tina nanyakeun ka maneh ku aing tadi kadek sia mah kadek masa Sayyidina Ali pangna dinanya ka kanjeng Rasul teu dijawab lamun kanjeng Rasul miwarang ka Sayyidina Ali dikadek ku Sayyidina Ali mah naon sababna kanjeng Rasul minta ka kaula maneh geus teu bisa dijawab kumaha Rasul berarti ku pedang aing bisa dijawabna kadek Sayyidina Ali mah teh keur ulah urang mah ieu. Sakali nanyakeun mana pagun teh nanyakeun geus 3 kali itu hayang ka itu kadek pun kate ulah kadek komo nanya ku ditampili ulah urang mah layani we kesel oge nya nyala kesasanajan paneer pabelit ka nya jawab we wayahna naon sabab ulah tika ditampili kunaon nanyakeun abi tika ditampili teh mana lain Sayyidina Ali urang mah kadek geus mah dinampili di kadek Sayyidina Ali we nya eta salah sawion ayeuna garapan anu istilahna tetap bisi gitu. Saya nu galak lain Sayyidina Ali da lain mah. Dari mah lain ditampilin dikarek Sayyidina ku pedangna. Metak terkenal pedang Sayyidina Ali itu gagahna gitu, jagona. Naon sababna? Miangka backing Kangjeng Rasul orang-orang kafir geus teu bisa dijawab ku Kangjeng Rasul. Ali panyapanana. Kali we datang jeung kali gitu. Mandina contoh cek Kangjeng Rasul teh ana Madinatul Ilmi wa alibabuha. Orang Yahudi orang Mu'tazilah, kaum Mu'tazilah hayang nyoba ka Sayyidina Ali. Ali hartina teh kaula kota ilmu, ali lawan ilmu. Datang ka Sayyidina Ali. Ci urang tanya cenah ku urang, bener ali teh lawan ilmu. Kota ilmuna Kangjeng Nabi, pintu ilmuna Sayyidina datang Mu'tazilah. 10 orang satu pertanyaan.
pertanyaan hiji lamun ali ngajawab hiji pertanyaan jawaban sarua berarti ali teh bodoh 10 nyeun tah 10 urang maneh nanya kieu jadi pertanyaan mah hiji anger ngan jawaban teh kudu beda lamun jawaban hiji pertanyaan hiji berarti ali teh lain babul ilmu datang saurang nanya jawaban kieu datang kadua jawaban beda deui datang ka deui ka 10 jawaban Sayyidina Ali beda jawabanana berkaitan tentang ilmu sareng dunia. Mata angkat jempol orang mutajilah orang kafir hayatan Indonesia bener Ali teh gudangna ilmu. Tah Kanjeng Rasul geus teu rempantri lamun perkara teu kajawab Kanjeng Rasul pasti Sayyidina Ali hiji mah mantuna nomor kadua mah tegasna dina wajah sabak tegas dina mimpin ayeuna rakyatna termasuk salah sawios ayeuna sahabat Kanjeng Rasul mah dina pemimpin depan teu ti brasare mun rakyatna can katingali ti brasare. Ada pimpinan urang mana aya sare teh sare rakyat paluiteng kerek we kitu ge gini. Pimpinan Kanjeng Rasul mah lamun ayeuna teu ti brabo pimpinan lamun rakyatna bisi kalaparan ku kurilingan. Pimpinan zaman Kanjeng Rasul mah ningali kata tanganna, ningali ka rakyat teh bisi anu can tuang, bisi anu can boga bekal. Nya jadi weak datang teh. Ayeuna ka hiji bumi, di bumi teh aya ibuna jeung anakna, anakna teh kalaparan. Mah cenah abi teh geus lapar, cek indungna teh da puguh wasakeun. Biasa eueuheun kurang hercai cenah apa. Nah, para jamaah saya hercai. Cek ibu nanti ngantos saja caina cenah karek sahe beuki lila cek maning ku lapar abi teh na ku lila ting nya teh samu teh jang caina can panas padahal cai hungkul eta nu ditaheun dina kasro teh cai nanaonna dibejakeun ka budakna beasna can asak ya aku kuatir ngupahan budak nu kalaparan hayang barang tuh tuang kakupingan ku sahabat kami Nabi ieu teh dina wajah sahabatku asakan pan dikirim dibere tah ieu beasna sok bere budak maneh ulah tinggal kalaparan pan model kitu mah urang ese yang pimpinan model kitu ya salah sawios pangintenan ayeuna urang nyaritakeun sunah-sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terutama sunah dina wudu urang jadi kasimpulanna sunah dina wudu teh nomor kahijina maca bismillahirrahmanirrahim hiji maca bismillah nomor kaduana sunah Kanjeng Nabi sunah dina wudu teh nyatana nomor katerasna teh nyusur nomor katerasna ngawasuh dua dampal panangan nomor saterasna di tina ieu teh nyusur tina salianti nyusur teh disunatkeun dina sunat teh kakemu sareng listrik cai kana pangamu disunatkeun ngumpulkeun kalawan 3 kali ngawasuhna sarta sunat anu terakhir ngawasuh ayeuna sadayana mastaka ngawasuh ayeuna ngalilahkeun guroh jeung tahjil guroh teh ngawasuh sadayana rarai urang lamun tahjil mah ngawasuh lamun panangan nepi ka siku lamun sampean nepi kana bitis eta guroh jeung tahjil ieu salah sawios sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di antawisna anu tertera dina kitab Fathul Mu'in ya ayeuna sanadna rujukanna kitabna kitab Fathul Mu'in upami sarana mah I'anatut Thalibin sami ayeuna lebetanana ayeuna sepakat antara Imam An-Nawawi Imam anu yakin pimpinan ulama Indonesia anu biasa ngayakeun ngembangkeun ilmu agama baik segala bidangna ilmu fikih usul fikih sagala rutina manten panutan urang sadayana anu pamudah-mudahan jadi ilmu ka urang sadayana amin ya Allah ya rabbal alamin jadi urang sadayana wudu teh disunatkeun dina wudu nu neme teh pardu parantos sunatna parantos kantun maren praktekna nya urang kantun pangintenan geus saurang we engke sanes parantos pertemuanana kumaha praktekna dina wuduna nanti anggar kudu praktekan dina wudu nya pangintenan ada praktekna model kumaha carana saurang ulah mun kabeh diajar wudu kabeh tinggalkeun masalah rea kitu nya praktekna saurang tinggalkeun kusadayana apa hayang kabeh berarti mah geus sapeuting kabeh kabayang mah yeuna mentak urang teh mudah-mudahan mah ieu sasadayana urang praktekkeun tata carana jadi mah karek mah ieu meureun istilah ieu mah teorina can praktek namanya model kumaha masuk rada pasalia teori jeung materi berbeda ti beda sakitu mangga tina pidunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh